Contohna sapertos talabul ilmi wajib. Lain wungkul ka ibu-ibu, lain wungkul nyata ka bapak-bapak, ka para pemuda pemudi. Ieu mah kasadayana muslimin muslimat, mukminin mukminat, akil balig wayahna teu henteu kudu eta teh ngalaksanakeun. Saur Nabi thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal mahdi ila lahdi. Wayahna we. Lamun rumasa jalmi jalmi mukmin, mukminin mukminat nyaeta Islam pamegat Islam istri wayahna geus diparentahkeun ku Gusti Allah nyaeta kudu thalabul ilmi. Wayahna eta teh da hukumna wajib. Sieun kabina-bina saur Sayyidina Ali.